Terus kumaha sakola nu hiji SD kelas 3, nu hiji SMP kelas 1, nu hiji SMA perlu dibantu tuh? Perlu dibantu tuh? Rakyat orang lain. Hei, manehna jadi bondon, lain salah manehna da keur leutik teu boga cita-cita jadi bondon. Ulah memeh jadi nu gelo ge ditanya geus jadi, ditanya ge siga nu gelo. Tepuk tangan ya semuanya. Atur nuhun. Aduh, apunten. Daramang sadayana. Assalamualaikum. Sampurasun. Tos taruang teu acan. Apunten. Kepengkeran. Ieu teh nu leres tos tuang teu acan. Ke urang naros ieu teh Kapa Taufik kenal? Geningan boga tatangga teh gede wadul jenderal. Kunaon gede wadulna eueuh rumus ya urang Cimuleuis wayah kieu candahar eueuh rumus. Lain memang urang Sunda mah daharna sakali. Isuk-isuk ngaranna mumuluk, beurang ngawadang, sore karek. Bener tuh? Isuk-isuk sing tarik, isuk-isuk berang sore dahar. Sorabi tilu tadi disebut dahar. Bubur tadi disebut dahar. Kupat tahu tadi disebut dahar. Soto tadi disebut dahar. Can manggih kejo akel can disebut dahar. Jadi ciri orang Sunda disebut dahar, bere kejo akel. Karek disebut dahar. Barijeng kadienakeun geus teu barisa ngakel kejo. Ya kudu dibenerkeun. Ini pengetahuan. Hal inilah yang harus diperbaiki oleh pemimpin pada rakyatnya. Apa sih yang terjadi di negeri ini adalah salah dalam tata kelola nasi. Kejo teh kudu diisikan. Baik mengerti mungkin. Naon cenah? Diisikan. Nges diisikan kudu digigihan. Bener teh? Nges digigihan kudu dikari. Proses ngisikan nurunkeun kadar gula, proses ngagigihan nurunkeun kadar gula, ngarih nurunkeun kadar gula, terus diasakeun engke digeber-geber make ngakeulna make pangari, ngakeulna make pangari, dinudul eta durang nyerap kadar air, eta hihit ngahiberkeun kadar gula, hejo dihakan ngeunah kanu rasana dahar kejona saeutik. Geus dahar kejo saeutik terus macul, ngabeca, manggul, olahraga, ka sawah, ka kebon, moal aya penyakit gula. Mager kejo diasukeun ka nu Magicom 3 poe teu diganti-ganti. Geus ngahakan kejo make asin, kejo na loba asin na loba, ngajedog terus main TikTok. Bener tuh kaharti tuh. Anggota dewan asup ka ruangan, Pak Haji asup ka ruangan, Pak Buki asup ka ruangan, terus di ASEAN nunutan mantake umurna parono. Bener tuh? Teu digerakeun. Coba engke malamun anggota dewan teu asup ka ruang, teu waka ti imah, teu waka asup ka ruang, nguriling heula memeh ka kantor dewan teh, amprokan ma Ici, ma Ana, Binyai, Bimimin tanya boga beas atawa henteu. Kaluarkeun si dompetna duit reses siga Pak Taufik 50 juta reses teh. Duit perjalanan dinas, bikeun berkah. Didoakeun
didoakeun kuma Icih teh, didoakeun ayeuna jadi anggota DPRD provinsi tahun hareup mah DPR RI. Gitu, bener tuh. Gitu didoakeun. Tapi lamun kaluar nati peuting kabraga jam 11 mere 200 teh minta entip deui. Bener tak? Bener tak? Ari anggota DPR perlu ka klub malam perlu. Perlu ka tempat PSK perlu da eta teh rakyat urang. Nek nu bener arek nu teu bener rakyat urang Sunda tugas urang lain ngagorengkeun tapi menerkeun. Carana kumaha kieu? Engke bakal aya surat edaran praksi. Diinstruksikan pada seluruh anggota praksi Gerindra agar seminggu 3 kali keluar jam 10 malam. Temui wanita-wanita malam itu sapa dengan cinta. Keren teh. Diamprokan tah cetitin teh. Neng nonoi teh. Ditanya tos kenging langganan teu acan. Sumuhun cenah puguh ieu teh dugi sabu 10 wengi cenah teu acan aya langganan hiji-hiji acan di sudut dergat gerbong yang tak terpakai perempuan bermake up tebal dengan rokok di tangan menunggu anggota dewan datang. Ku Pak Haji nu uih umroh teh ditaros gaduh putra sabaraha hiji neng nonoi teh 4 sahara mana duka dan nu jelas mah harita teh rombongan dewan terus kumaha sakola nu hiji SD kelas 3 nu hiji SMP kelas 1 nu hiji SMA perlu dibantu teh. Perlu dibantu tuh. Rakyat urang lain. Hei, manehna jadi bondon, lain salah manehna da keur leutik teu boga cita-cita jadi bondon. Aing can pernah manggih keur basa SD asup ka hareup tulis cita-citamu PSK. Eueuh. Nu bodas jeung anakna kitu hayangan jadi bondon. Henteu. Bener teu? Jadi jablay henteu. Ku kaayaan. Jadi lamun eta tepi ka ngajual diri ku kaayaanana kulantaran eueuh pagawean lapar anakna nu dosa lain manehna nagara nu dosa kunaon sia ngantep ka rakyatna. Jadi kudu kumaha kaharep di provinsi nyeun anggaran penanganan wanita yang terabaikan. Samperkeun wengi ieu ti Bapak ketua praksi ti sekretaris praksi sabaraha 2 juta. Terus nana tangan pernyataan wayahna kanggo 2 minggueun tong praktek linggih di bumi. Keren teu? Keren teu? Sok dijajabkeun kan hukum mobil dewan. Jajabkeun ka bumina tingali 2 minggu tingali perjalananna titah RT na awasi ya 2 minggu tong ka mamana. Engke mun bisa mah eta nu mikir modal nu 2 juta dipake dagang lotek. Jadi rengse teu masalah. Rengse teu masalah. Jadi nu teu meunang mah diasaan. Jadi lamun dibere sina balik cicing di imah maraban anakna jeung teu ngasaan eta teh hebat dewa penolong. Eta nu disebut lalaki langit lalanang jagat. Lamun terus diasaan lalaki langit bejat. Satuju tuh. Kudu kitu moal beres bubarkeun ku Satpol PP diantep. Ari sia cenah sia mengabubarkeun aing aya proyekna. Aya honorna aing dibubarkeun ti mana ieu honor. Bener teu? Bener teu? Bener teu? Tanggung jawab saha? Nagara kudu ngarengsekeun masalah ieu. Tugas saha? Pamimpinna kudu apal kanu digit anggaran ulah ditipu ku anak buahna. Cukup duitna? Cukup duitna? Pak Prabowo kan nyebat kamari. Oh ngimpi setiap anak sekolah setiap siang makan siang gratis.
negara menyiapkan. Dan minum susu, makan daging, proteinnya kudu cukup, disengserikan eta nu nyengserikan teh sieun anggaranana kacokot aing nyaho. Bisa sabab naon kuring pernah ngalakonan eta anak aing sakola kabeh di Purwakarta baheula dibere nog tengah poe, dibere dahar ku pamarentah. Bisa pada Kabupaten Leutik asal daek. Perlu dong, kita juga bukan hanya minta dipilih, kita juga meminta para anggota fraksi Gerindra kritis pada anggaran agar berpihak pada rakyat. Betul tidak? Betul tidak? Wah, gitu. Nah, ai Kang Dedi teh naon cenah teh? Hei, urang Sunda. Anda kuring nyarita, Pak Prabowo dipicinta kurang mana? Jawab, kurang mana? Kurang mana? Kurang Sunda. Sabab Pak Prabowo nyunda rasa jeung cintana, cicing nage di hambalan, spirit nage mau tadi nyaritakeun naon? Ai lagu tadi teh nyaritakeun pengembaraan seorang kesatria. Penggembaraan anak kumaha tadi kan aing nyaritakeun kesatria terusir dari tempat tinggalnya, terusir dari kesatuannya, pergi dia keluar. Semua teman-temannya meninggalkan kecuali yang setia. Orang yang mendekat kemudian menjauh, tetapi kesatria itu dia tetap ingin kembali. Dan peristiwa itu hanya dialami oleh dua orang manusia Indonesia yang hebat. Siapa itu? Baharudin Yusuf Habibie ketika di Jerman, dia memilih balik ke Indonesia dibanding menjadi warga negara Jerman. Dan apa yang terjadi di negeri ini? Di negerinya dia dihina oleh orang-orang yang menjadi antek-antek negara asing. Dihinakan, dicaci maki, sidang umum MPR, sidang istimewanya dikeprokin, dihuhuhu. Padahal dia menurunkan angka dolar dari 16.000 ke 8.000. Sejarah mencatat dia bisa merubah keadaan kapal yang hampir retak kemudian bisa melewati samudra yang luas dan menuju pulau. Terangkat oleh apa Pak Habibie? Oleh film namanya Rudy Habibie. Karya siapa? Harnung. Jadi Pak Habibie kemudian citranya menjadi sangat baik, dicintai oleh rakyat. Ya karena apa? Karena karya seni, bukan oleh politisi. Ketika harita ibu-ibu hayang boga salaki siga Habibie. Pak, tolong dong, papa teh kayak Pak Habibie. Dijawab bisa laki nate siage kudu siga Ainun. Bener tak? Siga Ainun kaos kaki dipangmukakeun eureun tinu kedokteran ngingetkeun salaki nginum obat, salaki maca teu pundung cicing ngilu sare, cicing penuh keprihatinan. Siga Ainun atuh. Jadi lamun ayeuna salakina siga kitu nya tarima we eta mah bariuk mangih kekep. Nah, nanti Pak Taufik dan istrinya itu kayak Habibie dan Ainun, lihat romantis begitu. Top. Kade ulah ya, itu serius ya teh, lain fitnah. Nah, kemudian yang kedua siapa? Lamun dipilih Pak Prabowo cicing ya di luar negeri. Duit boga. Bener tak? Duit boga, perusahaan di luar negeri pertambangan bijak aya. Cicing di apartemen. Bisa kawin kanu geulis kasawe oge, duda. Kayak kita tong dokat terus ke. Duda, bener tak? Tapi apa yang dilakukan oleh dia? Dia tetap mencintai Indonesia, pilih kembali ke Indonesia apapun resikonya. Mendirikan partai. Dan saya ngomong di vlog saya tanya, Pak, kenapa Bapak pilih tinggal di Hambalang, di sebuah kampung yang terpencil dalam sebuah bukit gunung? Di lingkungannya dia kembangkan peternakan perikanan, di lingkungannya semut pun tidak boleh diinjak, di lingkungannya ular pun tidak boleh dibunuh, di lingkungannya ketika celeng dikejar oleh pemburu maka dia lari ke rumahnya kalau di Hambalang. Pertanyaannya adalah, orang yang setiap hari ngomong rakyat, membela rakyat kecil, ada enggak yang hidup di tengah perkampungan? Tidak ada. Ada Pak Taufik. Yang lainnya tinggal di Jakarta, rumahnya dijaga, atau tinggal di apartemen. Dia memilih di situ, dan milih di situ dalam keadaan sendiri dan dalam kesendirian. Saya katakan
katakan orang sendiri dan dalam kesendirian, maka otaknya akan bisa melihat masa depan. Kenapa? Tidur-tidurnya tidak terganggu, renungannya tidak pernah dia ada yang mencolek sedikit pun. Fokusnya hanya satu, negara, rakyat, negara, rakyat. Terus orang mempermasalahkan status dudanya. Emang ada urusan apa duda dengan kepala negara? Dan saya katakan, dia adalah orang kaya, seorang jenderal yang punya cinta. Apa punya cintanya? Perceraiannya bukan karena perselisihan, tapi karena politik. Dan dia memilih sendiri tidak mencintai wanita lain lagi dibanding dengan kawin dan kawin lagi. Mana yang lebih terhormat? Orang yang menyendiri karena cinta pada istrinya dan keadaan tidak membuatnya bersatu, atau orang yang ganti-ganti istri dalam setiap waktu? Hidup duda. Betul tidak? Mana yang lebih terhormat? Memilih dalam kesendirian karena cinta, atau baru istri sakit seminggu dia sudah cari pengganti yang lain? Atau setiap kunjungan ganti-ganti istri? Mana yang lebih hebat? Yang menyendiri? Yang menyendiri. Jadi nggak ada masalah. Sehingga apa filosofinya? Orang mempermasalahkan kalau kepala negara nanti tidak punya ibu negara karena duda. Anda salah. Prabowo Subianto menganggap seluruh perempuan Indonesia adalah ibu negara. Anda pilih mana? Pemimpin mengistimewakan satu istri, tapi pemimpin mengistimewakan seluruh wanita Indonesia. Karena yang diistimewakan seluruh wanita Indonesia, maka ke depan tidak boleh lagi ada ibu-ibu yang celana dalamnya robek. Setuju? Tidak boleh lagi ada ibu-ibu yang BH-nya pegat. Nanti setiap RT harus mendata berapa jumlah janda di tempat Anda, berapa yang usianya 60 tahun ke atas, itu bagian RT, Linmas, Hansip. Bagaimana yang umur 40 tahun ke bawah, itu saya nanti yang mengunjungi. Tepuk tangan semuanya. Bahagia, semangat.